Bukan gitu. Semoga Ici. Atuh kapan ayeuna dahar jeung naon ari eueuh duit mah rek meuli naon. Itu we mundur-mundur naon itu nu tasaran eta. Ayo we di paraban teh daunan atuh aing jiga embe. Ya atuh nya meurih lah hirup saeutik mah da urang kontenna can payu pan. Meuli kumaha tinggal mah geus peurih ya huangan. Sarua bareng sadaharan. Aha. Ada kejutan. Cicing nya, heuh dahar lu. Cicing mah boga segala rupa. Cicing, meskipun eueuh duit ge pokona bisa dahar ngeunah heuh. Cicing dah gua. Rek mere naon sih Ici kapan? Jiga nama spaghetti meureun teuing. Panaon. Hah? Naon? Yang lu Hayang mana? Nyaan. Ari sanguan mah. Nya, ini disanguan atuh warung. Tenang, aya mau apa? Aya deui. Ambok-ambokan wae atuh capek Ya. apa. Ya, aya sate, aya tempe, ah aya segala rupa pokona mah. Nanti mana? Ya, meun aja Ici. Bahan nanti mana? Beakeun kabeh nya. Akang teu teu mere duit. Ah, tenang we ti mana we mah. Malik ka ditu heula. Mana lagi na? Tingali. Tah, kanan beureunan. Teu ku duit barang dahar eta, eta dahar tah loba kop, letakan Eh, kop. yo, kamari teh tas gajihan ieu teh. Kamanakeun duitna? Ulah percaya kamari tas gajihan. Kamanakeun duitna? Dipesakan kamari pake nu rada beng rasa eutik cenah. Kamari teh. Goblok kitu kana. Bener kitu. Henteu. Goblok kana. Kamanakeun duitna? Henteu bohong si Tono mah gajihan ti mana atuh? Gajihan ti mana atuh? Akang gawe di iraha gawe. Tidak apa apa apa.